Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, imamil muttaqina wa khatamin nabiyyin, Sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Wa yahrumul mururu bainahu wa bainas sutrati hina yusanu lahu daf'u. Jadinya sanes manane wa yahrumul mururu lan haram al mururu opo ngaliwat bainahu antarane musalli wa bainas sutrati lan antarane tutup-tutup hina yusanu lahu daf'u nalika den sunahaken lahu kadhe musalli ad-daf'u opoh nolak. Wa ilam yajidil malu sabilan lan sanajan ora tinemu sapa kang ngaliwat sabilan ing dadalan malam yuqassir biwuqufin fi tariqin malam selagine ora yuqassir gagabah papeka paledon katakan eta selagi ora papeka yesi musallin biwukufin kalawan ngadeg fitorikin ing dalem dadalan au bisopin ma'furjatin atawa ing dalem jajaran ma'furjatin serta longgar atawa kosong bisopin akhara ing dalem jajaran kang weweneh baina yadaihi kang tetep antarane arepe musolli falidakhilin maka wenang kadue wong kang manjing kharqus sufufi opo ambedah opo melah as-sufufi pirang-pirang jajaran wa in kasurat lan sanajan akeh ieu subuh hatta yasuddah malah yentah ia sudah mempetik atau nutupan gitu ia sidakhilin ha infurjan wa kuriha biha ay salati iltifatun biwajhin lan den makruhaken biha ing dalem salat ay salati tegese salat iltifatun opo ngalirik biwajhin kalawan wajah bila hajatin kalawan orana butuh wakila lan den ucapkeun opo lapan yahrumu maknane haram ieu iltifat ngalirik teh wakhtiro lan den pilih ieu lil khabari sahihi karena hadis kang sahih la yazalullahu muqbilan 'alal 'abdi bi musallahu maknane la yazalullah orana gingsir sapa Allah mukbilan iku madhep alal abdi ing atase hamba sawiji bi musallahu ing dalem salate ieu si abdi ay bi rahmatihi tegese kalawan rahmate Allah wa ridhahu lan karidwan Allah malam yaltapit selagi orang ngalirik ieu si abdi Faizal tafata maka tatkala ngalirik atau ngaliuk ieu si abdi a'radu anhu maka mengoh ya Allah
anhu saking abdi. Wala yukrahu li hajatin maka ora den makruhkeun ieu iltifatun li hajatin karena hajat, kama la yukrahu kama kaya barang kang ora yukrahu den makruhkeun mujarradu lamhil basar aini opoh ngungkul ngalirik, mujarradu lamhil aini opoh ngungkul ngalirik kalawan siki mata, wa nadharun lan ningali nahwa samain ing saupamane langit, mimma yulhi mimma kang tetep setengah saking barang yulhi kang bisa ngalalikaken ieu mah, kasaumin kaya dodot lahu i'lamun iku tetep kadue saum i'lamun utawi tetenger li khabaril Bukhari karena hadis Imam Bukhari ma balu aqwamin utawi apa balu aqwamin iku tingkah pirang-pirang kaum yarfa'una absarahum kang ngangkatkeun ieu si kaum absarahum ing pirang-pirang paningali kaum ila samai maring langit fi salatihim ing dalam salate kaum. Fastada qauluhu maka ngabangetaken opo pangandikane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bidzalika ing dalem mengkono-mengkono yarfa'una absarahum hatta qala malah ngendika ya Kanjeng Nabi la yantahunna an dzalika aw la takhtafanna absarahum, maknane latan la yantahunna maka yakin nyegah temenan ieu si kaum anzalika saking mengkono-mengkono yarfa'una absarahum aw la takhtafanna atawa yakin la tukhtafanna atawa yakin den lolongkeun absarahum opoh pirang-pirang paningali ieu kaum. Wa min samalan saking kene-kene panggonan qauluhu bidzalik kurihat aidon den makruhkeun salat aidon halemaning bi mukhattatin ing dalem mukhattatin kang den gurat au ilaihi atawa ilaihi ningali maring mukhattat au alaihi atawa ing atase luhur mukhattat lianau karena satuhune mukhattatin yukhilu bil khusyu'i iku nyegah atawa iku ngaruksak ieu mukhattat bil khusyu'i kalawan kakhusyuan wa basqun lan nyiduh fi salatihi ing dalam salate musalli wa kadza kharijuha lan iku kaya mungkono-mungkono fi sholati kharijuha utawi luare sholat amaman ing arfe ay kibala wajihi tegese ing arah-arah arfe musolli wa illam yakun man huwa kharijuha mustaqbilan wa illam yakun lan sanajan ora ana man sapa wa kang utawi siman kharijuha iku luare salat mustaqbilan hale madhep kiblat kama atlaqahu Nawawi kama kaya barang kang wis ngemutlakaken sapa Imam Nawawi wa yaminan lan ing arah-arah tengen la yasaron yisaron orana arah-arah kiwe di khabari syaikhaini karena hadis Bukhari Muslim. Idza kana ahadukum fi sholati maknane tatkala ana sapa salah sawijine sira kabeh fi sholati iku ing dalam salat
fa innahu man kasatuhu ahadukum yunaji iku lagi munajat ieu si ahadukum rabbahu ing pangerane ahadukum azza wa jalla. Azza maha gagah ya Rabbah, wa jalla lan maha agung ya Rabbah. Fala yabsuqanna baina yadayhi, maka aja yabsuqanna nyiduh temenan ieu si ahadukum baina yadayhi antara arpe ieu si ahadukum, wala an yaminihi lan ora saking yaminihi temene ieu si ahadukum, bal an yasarihi baliktah saking arah-arah kiwene ahadukum, au tahta qadamihi lusra atawa sore-sore qadamihi dalam makanane ieu si ahadukum al yusra kang kiwe, au fi saubin atawa ing dalem dodot min jihati yasarihi saking arah-arah kiwene ieu si ahadukum, wa huwa lan utawi ieu saubin aula iku leuwih utama. Datang ya ge kajeng duangannya suara. Para jamaah hadirin rahimakumullah, loba pisan perkara-perkara anu patali dina nalika urang keur salat. Sakumaha nu kamari geus dicaritakeun bahwa sunah kajalma anu keur salat kalayan salatna make sutroh. Sunnah kudu mencegah jalma anu lewat kahareupeunana. Di hukuman sunnah nyegahna teh lamun tos memenuhi persyaratan anu tilu. Hiji, tinggina luhurna eta pates antara urang jeung pates, tak tinggina pates teh nu kamari diceritakeun 2/3 hasta. Nomor kadua nu geus diceritakeun deui kamari jarak sutrohna jeung mata kaki urang kurang lebih sekitar 3 hasta panjangan. Nomor katilu syaratna bari make sutrohna, sutroh teh pembatas mesti atur kamari kudu tartil sutrohna. Pertama tembok, 2 tihan, 3 nanti kemari barang-barang, kaopat sajadah digaris sekarang sajadah sutroh kadang-kadang. Jadi di mana-mana orang bersolat pakai sajadah, kari-kari aya jelema main lewat baik ke hareupeun urang neuk nincek kana sajadah urang nu keur dipake salat ku urang, maka sunnah urang mencegah jelema tersebut supaya ulah ngalengkahan ngalewatan ke hareupeun urang sampai nincek kana sajadah sunnah. Terus gitu teh. Kecuali budak leutik anak urang, komo cara ibu-ibu mah boga anak leutik keneh menjeunna umpamana hese carang au nya nama make mukena induk nani anak nama pupun tayangan di mukena itu morosot ke jalana di mana. Nah, anak mah masuk kitu tah. Bahkan wa yahrumul mururu bainahu wa baina sutratihi na yusannu lahu damu. Ketika hukum nantos jelas disunahkeun kudu menolak mencegah jelema nu ngaliwat ka hareupeunana, maka haram hukumna kepada seseorang lewat kahareupeun jalma anu keur salat make sutroh, make batas, mangrupa sajadah, mangrupa barang-barang, mangrupa tembok, mangrupa tihan, maka eta tidak boleh ngalewatan jarak nu keur salat jeung jarak antara sutrohna.
mun teu mah make sajadah jelas sajadah mah ukuranna sakitu maka haram jelema ngalewatan ka hareupeun jelema nu salat make sajadah atau make sutroh saja haram kan lamun memang tos jatuh hukum sunnah karena tos memenuhi syarat anu tilu. Jadi lamun aya jelema keur salat pada jamaah make sajadah urang haram talewat ka hareupeunana si hade haram lewat itu. Ieu malin sajadah make permadani masjid musola takos kitu tah. Takos kitu. Eta sarua sutroh. Kitu nya tan dipake cara alik eta sutroh amparan anu geus aya gambaran teh gitu. Sering sakotak-sakotak berarti eta teh sutroh. Pikeun diri urang dina bersolat eta teh batas berarti. Maka tidak boleh urang ngalewatan ka jelema nu bersolat di eta amparan. Kahareupeunana tidak boleh dimaksud. Haram hukumna haram. Boya dengan kula ge ngarti masalah haramat teu meunangkan lamun dilanggar doraka mohon ayeuna kumaha pan kula teh eueuh di jalan. Kula salat di masjid ngarendeng jeung eta jelema sedengkeun nyana make sajadah atau make karpet nu model nu kitu tah. Jupan beres ti heula berenyana hayang hitut hayang kiih kaluar ti heula eueuh jalan jiwa tingalengkahan ka jelema tadi. Eta kumaha? Wa illam yajidil maru sabilan sekalipun tidak ada jalan lain pikeun keluar di eta masjid pokona mah haram hukumna. Ayo setu bungkus bae ngising make plastik dirinya keneh. Urang itu dirinya keneh. Nah, orang seringkannya bersolat cicing di barisan pertama praktek urang umpamana geus hayang itu teh ngisingan kieu jalan pan kieu tinggal langkahan hareupeun jelema nu eta lamun posisi jelema eta bersolat keneh hukumna jadi haram teh lamun bersolat keneh jelema nu lengkahan sajadah ku urang aya jalan ke sama-sama uruk salam aja urang anu tinggal punten mangnya ulama ieu aya perlu jasa ieu gitu, ka pasar, nepi gawe, buru-buru, nepi ojek, puntennya, punten, atau eta mah teu naon, jajelman lagi, biasa sholat, nah, gitu, gelengkahan lagi. Melamun masih kena bersolat, geus cicing bae, hukumna haram lamun urang ngalengkahan kadinya. Oh, masya Allah, mun teu ngaji, pan urang teu nyaho. Ternyata hukum haram-haram tersebut bukan hanya nu mangrupa barang-barang nu haram anu urang geus kanyahoan mantap jadi doraka teh lain sekedar nu mangrupa barang-barang termasuk kalakuan urang ge sakitu di masjid di mushola tetep bae urang lamun teu ngarti kana ilmu agama mah ngabogaan pagawean anu haram boga dosa anu gede di masjid saja dia orang sama-sama di masjid. Masa orang keluar di masjid membawa boga catatan dosa gede, dosa haram, gara-gara alangkahan kahareupeun batur nuker sholat kadek. Tapi haram oge tegesna teu meunang ngaliwatan oge kahareupeun jalma nuker sholat malam yukosir biwukufin bitorikin selama nu sholatna lain sengaja sholat di jalan gitu. Contoh sholat macam dirinya tah dia kan jalan tah atau di paluaran atau di jero masjid nah aja sholat persis di lawang paranti keluar masuk jamaah mahajagun yang halangan jalan dirinya lah baik di halangan jalan ya haram dia lewat hareupeun naik atuh lamun kitu mah teu haram deui tajung habak we eta mah bersolat nah karena eta mah halangan jalan atuh memang tadi nanti eta mah jalan lain jeung salat coba urang nyeun imah pan urang pasti aya lawan ta panto hareup eta panto hareup para tindeun lamari liswar kursi apa lain kira-kira lain karena itu pikeun jalan kurang keluar masuk ke jero imah gitu ge di masjid sarua lamun jelema salatna di lawang masjid
padahal lega keneh jero kunaon mah yang di jalan urang lewatan bae kitu mah teu haram deui gitu teu haram eta komo lamun lawakna aya hiji masjidna musholahna gugus jelema lewat lagi kadinya kabeh keluar masukna aingna salat di dinya aduh geus tah itu bila perlu panut saja apa tenang guling nah itu tah jadi teh ibadah ke kudu nyaho karena ilmu jadi kesimpulan teu haram deui lamun memang jelema nu salatna di jalan paranti keluar masuk ka jero masjid dilenggahan urang tah nomor kedua au fi soffin ma'a furjatin fi soffin akhara baina yadayhi temantak haram deui dilengkahan dilewatan jelema nu salat lamun nyana salat di barisan kedua katilu atau di barisan kedua lah langan padahal barisan pertama ge hareupun nyana masih kosong muat jeung sakurangeun deui hati teh sakitu salat di masjid di musholah dua baris barisan pertama panghareupan deket imam aya keneh jeung sakurangeun deui ai kunaon ieu jelema main ngaberes bae nyieun barisan nomor kadua urang datang ka masjid cek urang di barisan kiamat di hareupeun ge eta aya nu kosong teu dieusian maka urang ngalengkahan jelema nu keur salat demi ngejar lolonggar nu hareup barisan pertama eta hukumna teu haram nah kitu jadi lamun di hareupeun jelema eta aya nu kosong dua di hareup muat saukuran jelema hiji deui mah maka urang boleh ngalengkahan jelema nu keur salat tadi kalinya hareupeunana lewat gigir ke lewat tukang ke bebas kan coba lah bari petang-petang teng-teng urang kan sos oke jadi ya haram eta teu naon betul we ajengan pugus ieu mah barisan meuni aya 10 baris maka tukang ngeun hanjakal panghareupan eta geus si sakurang deui tah kurang di barisan terakhir karakatan ieu 10 baris berjamaah kahiji kadua katilu kaopat kalima kaenam pan hitungan 10 baris mah seureunya urang di tukang nempok nyawa urang mah jangkung itu dihareup aya keneh tujung saurang deui maka teu nanan urang ngagebah-gebah jelema sos aing lewat teu naon teu haram eta lamun kos kitu nya teu naon demi urang neuk minuhan lolonggar anu aya di barisan pertama gitu ge lamun di barisan pertama tersebut diyakini muat jeung sakurangeun deui aya geus padet mah itu teh ulah geus padet mah teh haredangeun pukul 10 nah tu ulah sama ya jadi boleh ta urang tinggal urang dibeurah ge jelema urang kitu-kitu ka pundakna terus datang ka hareup tahu orang dikikir, putar kret, belok kret, terus lewatan kurang si hayo, yang malah nah, terus lagi itu pos obatnya, gitu tak, nyawa datang ke tengah ke itu, bagi cepat terus jadi di rumah, aku marahnya dah masih aja kurang, terus siapa nah, gitu ya, siang mengulang sholat, kan ngadep, siang ngadep. Sampai rapi ya barisan per barisan beulah ya longgar ya. Nah sakitu ingat ya. Saterusna wa kuriha fiha ay sholati iltifatun biwajhin bila hajatin. Kisaen sholat di masjid bari masjidna dindingna make kaca kabeh. Kos di masjid Al-Wusta, kos musolah Darul Falah, kos musolah di mana kalau kaca karet kaca kabeh teh temboknya. Nah, lo bahkan kieu masjid musolah tembokna make kaca. Kayak baru gitu ceritanya.
Ai kari-kari pas keur salat aya rangda lewat. Beri mohai. Hidayat keur salat. Eta hidayat qairil maghdubi alaihim waladdallin. Main nyileuk eta beuheung, nyelerangna lewat hari geulisna. Masya Allah. Kumaha eta salat kos kitu? Keur salat nyileuk jeung beuheung-beuheungna. Tapi henteu awakna mah henteu, beuheungna doang kitu tah. Julukeun ku cenah terus. Dugi ka pihak tah beuheung marios ka tukang. Eta hukumna wa kuriha biha, dimakruhkeun biha dina keur salat iltifatun ngalirik ngalieuk diwajhin kubeungeunna nu keur salat bila hajatin tanpa aya perlu naon-naon sekedar nyeuleuk rangda parawan anu lewat. Kumaha mun kieu keur salat tuh nu lewat sareng lewatna jene paket aing teh teh dijuleukeun punyana bisi ka imah nomor sarua bae tapi makruh. Bersolat culak cileuk nyileukna make beuheung diparieuskeun biasa nyileuk kitu makruh eta. Jadi teu batal salatna ngan sekedar makruh dina salat. Wa qila yahrumu, tapi cek hiji keterangan mah cekil dalam satu cerita mah dikatakan yahrumu hukumna haram. Haram keur salat nyileuk make beuheung. Tapi ya makil aikil eta butuh kana qail. Setiap aya ucapan berarti kudu aya anu ngucapna. Sedengkeun nu ngucapna teu dibedakeun saha dieu. Berarti ieu tadulu ala qauli tamrid, nuduhkeun yen kaul ieu kaul anu dhaif lemah ilmu. Berarti tetap jatuh hukumna makruh lain hukumna haram. Makruh kumpulan ke sholat makruh tanpa aya keperluan naon-naon. Wahdirolil khobari sahihi, bahkan parantos dipilih etakil. Etakil bahkan dipilih ku ulama nu mengatakan haram lil khabari sahihi karena aya hadis anu sahih anu menyanggah kana kil bahwa cek hadis sahih mah teu haram tetep hukumna makruh. Kumaha hadis sahihna la yazalullahu muqbilan 'alal 'abdi fi musallahu, mual eureun-eureun Gusti Allah terus menghadap ka seorang hambana anu keur salat bari salatna teu culak cileuk. Maksudna kumaha? Ai bi rahmatihi wa ridhahu, Allah selalu menghadap ka jelema nu keur salat dengan membawa rahmatna jeung mere kana karidhoanana ka jalma anu salatna fokus tara culak. Jadi horenganan para jamaah ketika orang keur salat Allah menghadap ka urang dengan membawa rahmat beserta karidhoanana pikeun urang anu keur salat selama urang salatna teu culak cileuk. Malam yaltafit selagi salatna teu culak cileuk teu luak lieu. Fa'idza tabata aqradu anhu, maka lamun urang salatna luar lieu bae beheungna teu meunang aya naon teh ngalirik enak nyileuk, maka Allah berhenti membawa rahmatna ka urang dina salat. Berarti putus Allah teu menghadap ka urang. Kitu teh. Makana urang mun salat kudu sing fokus, kudu sing khusyuk dina salat teh. Bahkan Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad menyebutkan jelma anu salat
anu hatena teu khusyuk malaweung mikiran dunia baik ai teu boga mah teu boga bae kan ai keur salat mah ulah dibawa rasa keur teu bogana kana dunia kana harta maksudnya atuh nu kondangan mah nu kondangan bae kan ai keur salat mah ulah mikiran aing keur make baju nu mana gitu jojong bae keur salat mah tamaka cek Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad pengarang Rotibul Haddad pengarang kitab Risalatul Muawanah bahkan mengarang satu kitab pengarana Adabus Sulukil Murid nyebutkeun jelema nu salatna malaweung nu keur menghadap Allah na malaweung lir ibarat datang ka imah presiden mawa kado eueuh kesian kardus Indomie dibungkus horeng jero nama eueuh nana naon kira-kira urang ku presiden dikacak perakan di penjara apa mah kira-kira tah bisa jadi urang dibawa ku pas pampres pas presiden muka waduh ini orang gak bener ini bisa jadi pas pampres tewak ku jelema nah gitu eta lamun kurang cenah ibadah salat menghadap Allah hatena malaweung persis kos jalma anu mawa kado menghadap presiden mamawa kado kadona kosong berarti orang nipu lamun gitu auzubillahi min dari ingatkeun tah mun salat dengan salat urang sing bisa ya ibu yang disebut jelema pedagog dan menghadap Allah horeng hati aingna kosong teh teu inget ka Allah dina keur salatna malah inget karena selain ti Allah lebih-lebih inget ka urusan-urusan nu teu layak diinget-inget dina keur salat gitu. Ieu mah keur salat inget tadi saha karena nu ngawe aing. Eta bae tadi babaturan di grup geus di like encan karena. Waduh, nu kitu-kitu dibawa keur salat. Atuh perkara nu teu layak eta nu kitu teh dibawa keur salat sing hade tah. Ulah mikiran naon keur salat mah hanya fokus urang keur menghadap Allah Subhanahu wa taala. Fala yukrahu li hajatin maka teu dimakruhkeun ngalirik ngalieum kalayan beheung-beheungna li hajatin ku pedah aya keperluan kama la yukrahu mujarradul mahil aini sakumaha deui hukumna teu mantak makruh lamun ngalieukna nempokna hanya sekedar make siki mata urang keur salat kieu we ya aya tukang lamba berlewat penasaran nya kieu kieu menjelaskeun kitu tah siki mata naon ngalirik ke kiri ke kanan gitu tah eta mah teu makruh nya kitu deui teu makruh sanajan jeung beheungna lamun memang urang teh aya sangat perlu kudu dilirik contoh urang keur salat di masjid di mushola di masjid Jamiah Nawawiyah maki mari heulanan keur salat urang sorangan yo kudu pikiran urang eta urang kudu nyeuleut bahkan karena bisi yang masjidna keur dibangun bisi eta bangunan teh aya nu roboh di urang cileuk urang meski itu daya yang lain mah terutama bisi juri nah urang keur salat di imah tengah peuting sorangan begitu namanya cilek teu makruh daripada keur salat boga keraguan anu ngaganggu terus-terusan gitu beda lamun sekedar tadi setiap anu lewat di ciluk atuh makruh tah gitu meureun meme salat lapar cek nyanain salat telan ke geudeung bari nangguan tukang somai tukang lewat keur salat meureun di mushola Cibadak tadi kita maka jeleu asal salat duduk naik motor dicileuk tukang bakso tah mah dicileuk deui datang tukang roti deui tah mah aduh eta mah keseringan mah jadi batal kana digituan bae nah sebenarnya aing tukang somai cenah beuteung aing lapar terus hade tah urang sengaja-ngaja nilaikan kitu
tidak sengaja. Jadi temakruh lamun memang kondisinya sangat diperlukan kudu ngalirik sakumaha temakruh oke. Lamun ngalirikna sekedar make bola matana. Urang salat bari boga anak karak bisa lempang diteden, urang digigireun urang pas urang bersolat anak urang beusi ngarayap ka mana, urang dijelekeun ku mata urang itu terus tuturkeun keur salat. Eta teu mantak makruh. Ngan sok sanajan teu mantak makruh ge eta bisa ngaleungkeun kana kahusuan. Bohong amat ngaranna bola mata urang ngaluran ngalirik kali-kali itu kudu tusuk asa bohong amat itu. Berikutna makruh deui wa kuriha fiha nadharun. Dimakruhkeun dina keur salat urang teh nadharun nahwa samain luang lieu kaluhur lalangitan imah urang. Terus salat Allahu akbar. Jilukeun urang kaluhur. Itu pelakon rek tadi pasang ke kurang. Kudu meuli ieu ya asbes apa naon nya teh parigelna. Keur salat mikiran lalangitan imah. Ulah tunggah tanggah keur salat nyelekeun lalangitan imah. Aya cak-cak dijulukeun punya. Eta mah salat mah kitu nya. Pokona mah ulah ditempoan sakabeh perkara lamun urang dina keur salat mimma yulhi. Perkara-perkara umat bisa nyieun poho urang kana keur salat poho ka Gusti Allah. Ulah naon bae ulah diculak-culakan keur salat mah. Naon bae anu mantap nyieun urang poho, urang salat make cincin. Umpama keur zaman musim batu resep make jeung makenal ulah keur salat nyieun batu cincinan kieu bae deui. Wih, dijolokon batu cincinan, batu cincin keur salat. Ketika salat makruh lain kaluhur bae. Kitu sehingga ibu-ibu sholat umpama di mana di gelang mana tutupan gelang emas nama kena tertahan beribu korek sampai gitu kan gerak aja dulu. Eta makruh dina pada makruh kos nempoan dina keur salat kaluhur lalangitan imah kasaubin lahu iklamun seperti urang keur salat nempokeun baju anu aya merekan. Urang keur salat di harapan urang aya jelema salat make baju anu aya merekan. Gitu. Nah tulisanana di nabaca biasana sok lobana sih tulisanana. Umpamana aya merek seperti merek masih pemain bola kayak gitu soalnya Argentina atau nonde Liverpool kurang dijelekeun gaya gambar bola segala aya si Messi aya si Ronaldo aya segala macam-macam lah eta urang makruh keur salat nempokeun eta baju jelema nu aya di hareupeun urang ditepokeun ku urang gitu makruh ta sing ade. Nah, sebab dari Bukhari karena ayat hadis Imam Bukhari, ma balu akbar min yarfa'una absarahum ila samai fi sholatihim. Jeung naon sih eta jelema-jelema make kudu nempokeun matana kaluhur lalangitan dina keur salatna. Jeung naon sih gunana cek Kanjeng Nabi. Tuh. Berarti ku ulah-ulahna sampaikeun Kanjeng Rasul pastadda qaulu fitali sampaikeun Kanjeng Rasul memberikan komentar anu lebih daripada tadi dina hadisna cek Kanjeng Nabi layan tahunna anzalika aw latuhtofanna absarhum kudu nama eta jelema cek Kanjeng Rasul bisa mencegah kana pandangan matana ulah sok tanggah nempoan kaluhur lalangitan naik keur salat atawa lebih baik eta si jalma dilolongkeun bae matana. Jadi ancaman masih mendingan lolong daripada keur salat matana nempuan kaluhur lalangitan. Jika Rasul sampai pangancam gitu mending dilolongkeun bae teh jelma daripada matana keur salat cungkrang cingreung kaluhur lalangitan.
lain kaluhur lalangitan bae maksudna mah ka seluruh nu di sekeliling urang dina urang bersolat ulah sok culak cileuk ka mana-mana fokus ka hadap ka tempat sujud urang mempona. Wa min samata kusubab hadis eta kurihat aidon fi mukhattatin dimakruhkeun deui fi mukhattatin salat make pakaian anu bergaris-garis kos model batik. Urang salat make batik makruh eta salat make batik. Pan abuya sok make abuya mah geus ngarti ilmuna ulah lagi dicontohkeun ka abuya urang anu lain abuya salat make batik makruh. Karena urang mah moal bisa ngajaga hate ulah disaruakeun hate urang jeung hate jelema nu soleh tos abuya. Urang sanajan make baju jubah putih ge malaun bae. Komo make batik atuh tambah malaun. Gitu. Nah, jadi makruh tah. Urang salat memakai baju nu bergaris-garis, baju partai dipakai salat makruh. Loba garis-garisan kotak-kotakan. Baju batik, macam-macam asal nu bergaris-garis, bergambar-gambar dibawa dina keur salat eta hukumna makruh. Makruh lain batal makruh. Weh cenah alhamdulillah ulama aja memang tersepongkoh ka batik tara make cenah. Lain masalah tersepna sia au ilaihi cek ulama atawa siap keur salat lampokon batik baju. Lain batikna mahal sih kana eta mah sutra eta mah deui. Di pikiran punya itu kan. Ieu mah batik mahal sih kana tadi ada pun anu salat. Heran si rupana eta batikna. Resang teh katempon eta, masa eta mahal cenah batikna. Makruh. Keur salat nempokeun baju batur anu berurat-urat ditempokeun ku urang makruh. Au alaihi atawa keur salat nempokeun kana hiasan-hiasan anu digambar masjidna musolahna aya bacaan-bacaan almanak kalender jam segala jam dinding atau sholat rukun betul angka HP matana atau nyelekeun kalender di hadapan musolahna masjidna julukeun punyana eta makruh cenah eta makruh pon-ponan bergambar-gambar. Kunaon dihukuman makruh ku ulama li annahu yukhillu bil khusyuk karena eta kabeh nempuan kitu teh bisa ngaruksak kana kahusuan salat. Geus sakur-sakur perkara nu bisa ngaruksak kana kahusuan salat mungkuh ulama fikih mah hukumna makruh cek ilmu fikih. Ingat kan? Cek ilmu fikih mah makruh eta teh. Karena salat cek fikih mah sunnah kudu bisa khusyuk. Wa baskun jeung nya kitu deui makruh dina keur salat nyiduh. Yo ingetkeun hiji makruh dina keur salat ngalieur bari make beuheung, dua nempokeun ka luhur ka handap ka gigir ka kaler ka kanan ka kiri makruh. Nomor katilu makruh dina keur salat nyiduh. Wa kadza nya kitu deui makruh kharijuha sanajan di luareun salat. Makruh nyiduh sanajan di luareun salat. Makruh ge amaman lamun nyiduhna ka hareupeun urang. Urang nyiduh ye keur salat. Kahareup keur salat makruh. Urang lain keur salat nyiduh ka hareup makruh. Ibu-ibu lamun nyiduh ulah sok ka hareupeun. Kamana tuh? Kabuat salakir tah lain atuh tak pomon deui. Tong hareupeun kabuat salakir nya tah. Ipan sih nyiduhan aing cek salakir. Ipan terpenting ngaji tah ulah nyiduh ka hareup. Kabener kakak sebelah kirim pula tuh. Kakak bae jangan boleh nyiduhan. Ulah ya sarobae. Ulah sok nyiduh ka hareupeun. Baik keur salat maupun di luar salat eta hukumna makruh. Ai kibala wajib tegasna
ke arah-arah hareupna beungeut manehanana ka hareupeunana persis makruh. Boy ajengan masa sih dina luareun keur salat ge kudu makruh nyiruh ka hareupeunana. Wa illam yakun man huwa kharijuha mustaqbilan, sekalipun henteu aya jelma anu dihareupeun nyana tersebut di luar salat eta sekalipun teu keur ngarep ka kiblat posisina tetep hukumna makruh. Urang keur lempang ka arah kidul pan eta teh lain arah kiblat karenanya keur lempang ieu di luar salat tetep hukumna makruh nyiduh ka hareupeun urang sanajan keur ngharepna ka belah kidul. Urang keur lempang ka belah kaler tetep makruh hukumna nyiduh ka hareupeun urang walaupun urangna keur ngharepna ka belah kaler. Nya kitu urang keur ngharep ka wetan dina lain keur salat tetep hukumna makruh ai nyiduhna ka hareupeun urang mah komo-komo urangna keur ngharep ka sebelah kulon kiblat gitu. Dina keur salat makruh nyiduh ka hareup. Di luareun keur salat sarua bae nyiduh ka hareupeun urang persis urang sorangan nyiduhna eta makruh ya gitu. Walaupun jelema nu lain dina keur salat tadi ning hareupna keur kawetan ka kidul ka kaler maka tetap hukumna makruh nyiduh ka hareupeunana kama atlaqahu Nawawi sakuma Imam Nawawi parantos ngamutlakeun kana kamakruhanana. Wa yaminan nya kitu deui makruh nyiduh dina keur salat maupun di luareun keur salat yaminan nyiduh ka sebelah kanan. Urang keur salat aya daging mulut kamari menjelang mesti lu poe karang beunang. Masyaallah. Aya daging mulut, daging ontang menjelang keur salat wah asal ieu mah nu ka nu tilu poe ka tukang ieu aing karang lesot ieu tina honto diciduhkeun ka sebelah kanan cok umpama makruh nyiduh ka sebelah kanan. Bungkus lain keur salat ieu mah tetep bae urang keur ngobrol jeung babaturan dari huntu perlu nyiduh ka sebelah kanan cok hukumna makruh. Wih eta horenganan agama ngatur ka urang teh adab-adaban dugi ka kitu mantap ciciduh ge ulah sembarangan. Makruh nyiduh ka hareup, makruh nyiduh ka sebelah kanan. Kumaha lamun ka kiri keur salat maupun lain keur salat la yisaron teu makruh nyiduh ka sebelah kiri dina keur salat maupun lain dina keur salat. Tuh mana kitu ulama nyandak jalur hukumna ngamakruhkeun nyiduh ka hareup jeung ka kanan hukumna makruh il khabaris sahihaini karena aya hadis Imam Bukhari Muslim dawuhan Kanjeng Nabi idza kana ahadukum bis sholati fa innahu yunaji rabbahu azza wa jalla fala yabsuqanna baina yadayhi wala an yaminih bal an yasari aw tahta qadamih al yusra aw fi saubin min jihati yusari. Jeung Kanjeng Nabi terjemah nama gebeh bahasa urang nama lamun arajeun keur salat eta teh berarti anjeun keur munajat ka Allah Subhanahu wa taala. Ketika urang keur salat sesungguhna urang teh keur munajat keur memohon ka Allah. Tah ku sebab urang teh keur memohon ka Allah maka dina keur salat eta ulah sok cicidu ka sebelah hareup. Nya kitu ulah sok cicidu ka sebelah kanan. Balik tah lamun memang teu kuat-kuat amat hayang nyiduhlah tapi ka sebelah kiri. Wih cenah ka sebelah kiri mah kula aya babaturan kula sarua keur salat banyak kula ciduhan bae. Kumaha tah keur ngobrol jeung babaturan keur salat atau lain keur salat ka sebelah kanan teu meunang makruh ka kiri boleh ngeun hajakal batur urang aya sebelah kiri masa sih kudu ciduhan bae. Maka lamun kos kitu mah au tahta qadamihil yusra nyiduhna ka handapeun suku nu sebelah kencan. Bisa teu praktekna? Urang keur salat hayang nyiduh ieu suku urang kencan kitu kan pret
jamaah kita perhatikan gitu kan red gitu kan kadinya tut gitu kan deh bisa praktek beri malah gitu coba kamu majikan orang jadi bisa gitu tak gitu kan ngan nyidu nah awas ulah disarwakeun kos di luar keur salat ulah make suara ieu keur salat kieu meureun atuh batal eta maksud jadi pasti tanpa seberapa gedeung ngan pokona mah nyiduna ulah make suara ieu mah nyidu keur salat sok kumaha sakumaha jelema jari di ka batur atuh batal eta mah ngaranna nyiduna ulah make suara kumpulkeun ciduna terus kieu lah kenarakan sorangan ulah gitu kan lah ulah ditiupkeun kitu lah kenarakan sorangan nah itu caranya jadi nyiduh kadampal sukun sebelah kiri lamun dilompatkeun ciduh ka kiri teh mah beusi nyiduhan babaturan geus bae kahandapeun sukun sebelah kiri atau urang salat berjamaah urang jadi makmum kanan aya batur urang kiri aya batur urang ulah sampai nyiduhan batur urang bisa gelut ibu salat urang gara-gara ciduhan kahandap bae angkat suguna ciduhkeun ku urang artina angkat teh keren gitu ciduhkeun tutupkeun bae bisanya ulah suguna ciduhan suguna ciduhan penyangan aduh ngaji makanya ge ngaji suguna ciduhan di pas tersujud ya enak kerupuk kalau kecil nyambung ya hakan itu aduh boleh aduh jadi karena handapeun dampal suku sebelah kiri gitu ibu-ibu mah nambah bari kena ciduh mereka kena au fi saubin min jihati sarih ajengan pugus ulama tengeunah lamun nyiru kahandap mah bakalna karena salatna henteu make amparan make keramik jadi lamun kajibuhan beueur bakalna ya bisa ngegeledak kalau begitu sorangan aya paena jadi hukum mah kitu ya aduh kumaha lanjutna oh cek Kangjeng Nabi dijelaskeun au fi saubin min jihati sarih ciduhkeun bae ka kantong baju maneh nu sebelah kiri maka sejatina kantong baju eta lain paranti kantongan duit tapi paranti nyiduh dina keur salat geus hayang nyiduh makana kantong teh tara aya di sebelah kanan ayana di sebelah kiri tinggal kieu aman kan gitu eta kesian heran pasir dari imam meme sholat ngantongan pasir satrek we di daerah di kantong baju urang atau di baju kokoh orang sholat pakai baju kokoh sebelah kiri gitu kan enggak kiduh kan ku urang jadi eta ternyata kanyahoan kiwari mah rahasia kantong baju sok di sebelah kiri teh horenganan paranti nyiduh dina eukeun sholat masya Allah. Terus Kangjeng Rasul ngajelaskeun gitu maka cek ulama wahwa aula ketika orang bingung antara nyiduh kahandapeun dampal suku sebelah kiri jeung dibanding nyiduh ka kantong baju nu aya di sebelah kiri utamaan nu mana cek ulama wahwa aula nyiduh ka kantong baju sebelah kiri lebih utama daripada nyiduh kahandapeun suku nu sebelah kiri geus kemah mun keur salat sorangan di masjid itu salat aya nyiduh ulah kudu eksen ngabatalkeun salatna haram ugar raha nyiduh berpuasa mun ngabatalkeun salat pohara mun can haji mah kitu geus bae ulos mah pakai mah kakak cek salat cek pamajikan eta baju kunaon teh para rasa kitu cimanya konon lain kilu aing masya Allah sugan teh tangari ngamasahan eta nah kidu eta nauzubillah tapi mudah-mudahan karena ikut sholat bersihan heulan gosok gigi memeh sholat teh urang mandi mah memeh wudu di imah gosok gigi terus wudu supaya bersih ulah keur sholat aya ceulil kan ngaranna besi aya sesa urut kurang awanan
itu besi ayam kadaharan anu nyelap sia sangu sajiantong ngelap dihuntu eta kalau bersolat besi kena terpisah yang orang apa bisa membatalkan karena sholat. Para jamaah hadirin sadaya jika sakitu pangaosanana matur muin mudah-mudahan sehingga jadi dipaparinan ku Allah dengan musim manfaat pikeun sadayana amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina